Membuat Puisi Sunda oleh Adelia Meta Pratiwi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangkeun warta abdi Adelia Meta Pratiwi ti kelas 5A SDN Kolalek 2. Abdi di dieu bade macakeun puisi nu judulna Batu Ceuri. Batu Ceuri. Kacaturkeun jaman baheula di hiji lembur di sisi gunung nu aya di Kalimantan. Aya katelahna Batu Ceuri. Budak anu kacida geulisna tapi teu sarua jeung sifatna. Ngabogaan sifat goreng adigung jeung kacida pisan keduana. Indung anu ripuh ngiangkeun hasil tatanen jeung suluh. Anjeunna mah embung apal kumaha ripuhna indung dina pangabutuh sapopoe. Hiji mangsa anjeunna diajak ka kota. Sajajalan indungna tumpang di tukang. Manehna ngarasa era boga indung anu sangsara. Loba anu nanya di jalan tapi manehna embung ngaku eta indungna. Saking kunyeri hate indung manehna jadi batu anu katelah batu ceuri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam literasi.